warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Silvia Nureni ti kelas 10 MIPA hiji. Singkuring bade ngadongengkeun sasakala ti Talaga Warna. Zaman baheula di daerah puncak Bogor leuwih tepatna di lamping Gunung Lemo sakitaran pagunungan Megamendung aya hiji karajaan nu ngaranna Kutatanggehan. Ngaran kerajaan eta teh asalna tina kecap Kuta nu miboga harti tepat jeung tanggehan nu hartina andalan. Kerajaan ieu oge sok disebut kerajaan Kemuning Kemangi dipimpin ku saurang raja Prabu Suwarnalaya. Nu istrina Prameswari nu ngaranna Ratu Purbamana. Di mangsa kepamimpinanna kerajaan ieu teh kakoncara damai, subur, makmur jeung tentram. Teu aya hiji oge kaluarga anu kakurangan kadaharan. Namun sanajan kitu, Prabu Suwarnalaya jeung Prameswari can ngarasa bungah. Sabab mang tahun-tahun lilana kawin maranehna can kad dikarunai pun anak. Padahal cara geus dilakukeun saperti minuman jamu tradisional nepi ka menta saran ka panasehat kerajaan. Tapi angger weh teu aya hasilna. Saterusna sang raja Suwarnalaya mutuskeun pikeun tatapa di gua. Saenggeus sababaraha lilana, akhirna raja meunang hiji wangsit. Ku izin tinu kawasa saenggeus babaraha bulan Prameswari teh hamil jeung ngalahirkeun putri anu gemelis kacida. Nu dibere ngaran Nyi Ajeng Gilang Rinukmi atawa sok disebut oge Putri Ayu Kencana Ungu. Ku sakitunya ahna ka putrina, sagala kahayang diturutkeun kabeh. Da puguh anak hiji-hijina. Saparantos putrina rumaja, sang raja ngayakeun pesta jeung merekeun hadiah ka mangrupa kalung. Tapi Nyi Ajeng Gilang Rinukmi kalambungeun narima hadiah eta, malah dipiceun jeung dialungkeun nepi kalung tinu inten berlian eta awur-awuran. Tungtungna indungna ceurik teu eureun-eureun. Barengan jeung kitu aya sahiji kajadian di mana aya lini gede ngagoncang jeung kaluar cai tina jero taneuh. Nu mikeun lila mikeun ngagedean nepi ka akhirna ngalelepkeun karajaan Kutatanggehan jeung sagala eusina. Di jero dasar talaga sok macahkeun cahaya nu warna-warni. Nu ceuk beja mah asalna tina kalung inten berlian kasebat. Ku sebab kitu talaga eta dingaranan Talaga Warna. Sakitu wae ti abdi sing kuring pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.